Mah hayu ah burit ah. Ya cing baranahan ya domana ya. Nuhun atuh sami-sami. Nya, Sami-sami. Assalamualaikum ah. Waalaikumsalam. Sok sing baranahan. Nya. Lah burit itu euy. Ini ayo alus ya. Anak-anak euy. Eh, gimana sih? Oh, geus eta tah. Geus meuli ieu obat. Obat. Oh, ngaran awak. Oh, Si mana sih di dieu? Oh, geus meuli domba urang kitu. Wah, anjing. Domba anakna Heuh? bikang jalu. Iya. Danten. Beuli lah ku dewek lah, butuh pisan euy. Anjing kerek ge meunang meuli. Sabaraha? Kela. Bae 1,5 juta mah aing mah. Kehed ding sabaraha itu ya? Aya 1 juta leuwih mah. Tah. Aya lah, 1,5 juta manan. Lah masih kurang. Oh, leuwih. Bae leuwih Oh, mah. iya. Leuwih leuwih mah mere we nya. Iya tuh. Sing baranahan we nya. Oh, anjing. Ih, apa kieu euy? Berat tuh mah. Oh, mejeuna euy. Aya bagian dewek tuh. Ah, lumayan euy boga domba ya. Bibit HD ieu mah. Dan we loba anakna euy. Di mana sih? Dewek. Dog dog we kos bagong. Oh, mesti di itu ah. Siling eta ngagubug naon? Oh, tadi panggil jeung sekalan. Domba. Domba. Oh, mari ah bibit HD ieu. Danten. Oh, Beneran euy dewek butuh euy domba danten teh euy. ah si lain mah ji teu kaop dewek mau barang dibeli wae. Ah, da ripuh jeung dijingjing jingjing gitu geus beuli di kudek lah. Ah, geus we lah jual ka dewek lah. Iya. Mana ripuh usum hujan kieu. Mana Jeung euy? ngarit jeung naon. Lebar euy tapi heueuh euy hoream ngarit tah hujan kieu. Geus lah belilah 3 juta kudek ieu. Iya lumayan 3 juta. Iya. Oh, bae lah. Ini bari HD ieu mah euy domana. Cih, berat ieu euy. 3 juta ya? Oh, Oh, nuhun nya. oh siap. Sing baranahan. Oh, HD. Oh, Ya, assalamualaikum. oh, waalaikumsalam. Ah, aya euy. Meunangi baturna ieu. Moal wak lieu kitu nu di ditu tuh. Kan urang muka euy berat kieu euy. Astagfirullahaladzim. Nah, si RW teh nya ngajual asu ka aing. Ah, ieu mah deka euy. Moal jadi atuh nya itu baturna. Ah, kan bae ah nu kieu oge. Penting mah barokah we deka ah. Ah, sok itu kabur bae ah.